nya harita teh tabu 10 wengi. Aang teh geus muriang jadi dia geus nolok tuh wah beda jadi teh ya dipijit teh tiis pisan panas pisan. Singkat cerita pel ang hayang balik make motor semes inget keneh jam 11 puting tah jadi nama balik teh eta mah ti kaluar ieu tah nepi ka areka imah hujan teh gede aslina kalau saeutik ge artinya teroot ya suara mobil teh teu kadangu saking gugedena pake ieu teh ning harita teh mantel ting naon ya wari pulah make motor teh singkat cerita tah didinya ang teh balik ka imah diimpul pamantinan impus eta saha teh geuring rada lami tipes nya tipes atuh eta gerung-gerungan awal perjuangan pertama di RF7 ya. Masya Allah ya Pak Ustadz can datang ya can Islam can ka dieu nya can ka dieu blog siapa tah kajengan harita teh inget keneh nyieun WC Mang Sawin eta ngadadak berang-berang cek aang teh ieu tempat WC win jieun ke dikeduk eta dipacul tah lah ai kan letak teh kan diangkat ka galeng meureun ya abdi teh mun hayang atau aang kadinya ka WC teh sakieu kan Satu ur nya mana puting poek mongkleknya oh tadi teh ya nyaritakeun tadi lo iya kene atuh rawa kene awal ka dieu mah semak belukar rawa-rawa lain nama loba orai nya pugu jurig mah pernah abdi arek bubuang terjadi pas arek ka toilet kadinya teh keur kieu we orai terjadi mana geus baru lawapan kitu teh ini nama saya penting ceritakan lah supaya mana tahu diri tahu Ustaz Saiful tah. Cancan mana we mah kudu tahu diri lah. Asli nah dia teh nya cek aang teh ieu mana teu kabedag ieu nyen saung teh make naon harita teh. Bang Tommy jeung Nusanes mah baralik. Eueuh bale, eueuh kenteng. Eueuh. Di dieu teh masih ieu teh gede ieu pohon teh. Pohon kelapa dan teh buah-buah. Naon lah ya. Yang geus pel aya mah saya aya we nya urang teh ngareret ka mana nya nyopot aya bale batur bari bebe jaget cokot lah intina mah di dieu teh sare duaan cek aang teh pel kade sarung tong nepi ka handap bisa orang naik waduh urang bikis sieun nya kali kurang teh yang poek aja kan di dieu kadinya teh kan geus teu katingali da poek da ningali leungeun sorangan kita katempoan saking poek pisan bari masih rawa luana jeung ampel di dieu geus teh bangunan teh mana teh wah nya geus kitu teh awal-awal pas isuk-isuk aya nu datangan hujan mungi teh hujan jangan asbes di pinggirkeun kieu tah ko sedong nu paeh nya pas isukna datangan RT kumaha tah RT tah eta teh nguslung we ti ditu teh kadieu orang diinterogasi juga diinterogasi gitu tah maksud nama ieu teh tempatnya tempat angker tong bora meuting ieu tukang bubur cenah teu nepi saminggu pindah nya bener teu ngaji nya eta mah ngaji ini abur kontrak barang urang di dieu ti sore nepi ka isuk untuk teu dicium tangan urang bayu keur ngimpoan gitu nya ieu jang cenah ieu kitu intina mah di dieu teh orang segede kalapa orang diberikan asli wah suwe curang ieu bapak-bapak ini mangane ku aing tah ngendong deui di dieu penting deui panya pel waena meuli itu ka ditu ka warung urang teu dibeklan center aja kan inget keneh nyari tah nu sok pernah dibawa Mang Hari di pedas kali itu bari leumpang naon awi leutik ya nu koneng eta pake awi eta geus pokona mah digiegieun we da loba orai nya aduh urang teh mana barlo keur ngobat nyamuk kayak gitu ini kilasan kisah awal perjuangan teh tapi lah ngarapi itu teh rek datang Temenggung ti Cianjur iya tah Temenggung jauh gitu mah nya oh bener aja kan Masya Allah iya gede ya hitung ribuan tahun teh jenis nama Masya Allah aja lah itu nama tadi teh ayeuna aya bangunan rek